eta di dieu bool teh. Nah, ieu pare di keur na bool cicingna tah. Tah. Ya, ya, ya. Tah, ka dieu. Pangparatanna teh jauh pisan kana mah. Tuh. Balik nih. Hello. Hey. Turkeun. Ada sedang ayeuna. Ah, ya operator. Operator kita ieu. Aji. Senior. Tak ieu dripper. Dripper kompa ieu mah. Tak ore di. Paratkeun ah pamali tadi paratkeun mah. Tuh si ibu. Rengana rongeng juga nama. Tah, ieu. Tujuanna teh ka ieu, ieu. Ejang. Ya. Tah, ieu helperna ieu. Ye, ramaian. Subscribe-nya engke nya. Balada. Subscribe mungkin ya. Dan contor. Ta, ye bingkisan. Ayong, ye. Assalamualaikum.